Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala bi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tanadzaku fa innal islama nadhiqun. Wa qala aydan anadzafatu minal iman. Jajaran DKM, kepengurusan DKM Masjid Besar Al-Jalil Kecamatan Suragen, anu Gusti abdi dihormat para bapak, para ibu, peserta kuliah subuh anu sami adil, anu sami kembal, sadayana hormat Gusti abdi. Para bapak, para ibu sadayana, kiranya ungkapan anu laku kami dina saat ayeuna kecuali muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala kuasa alhamdulillahirabbil alamin. Kirana urang sadayana dina Ramadan tahun kamari yuswa dugi kana Ramadan tahun ayeuna tos dugi kana dinten tapi 5 sasi Ramadan. Dari sasi Ramadan mah sok paetan tapi kudunya tapi hiji kena geus eta lebaran kesakian dinten deui. Sajabi eta urang alhamdulillah disarangan ku kasehatan, sehat jasmani, sehat rohani, tina sababia urang gaduyus anu panjang, bari disarangan ku kasehatan, sehat jasmani, sehat rohani. Alhamdulillah urang sadayana biasa berangkat di bumi masing-masing menuju ka ieu masjid ngalaksanakeun pangaosan kuliah subuh. Mudah-mudahan sanes kanten rupi amal ibadah urang, wabil khusus ibadah saum poe pangaosan ayeuna janten hiji amal saleh anu ditampi ku Allah, amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu hadirin jamaah pangaosan sadayana, rutina materi dina kuliah subuh ayeuna perilaku hidup bersih dan sehat menurut Islam. Para bapak, para ibu sadayana, perilaku hidup bersih dan sehat menurut Islam. Agama Islam teh disebatkeun ku baginda Rasul dinul Islam, dinun nadzafah. Agama Islam teu aya deui adalah agama anu paling bersih. Insyaallah ketika urang rajin getol bersih, insyaallah rutina urang sehat di dunia. Da biasa nama anu sok catet kana panyawa teh nudukeun tingkeureun kana geureun teh di mana anu pola hidupna kirang resep bersih. Ada sini dinul Islam, dinun nadzafah. Agama Islam teh agama anu paling bersih. Di antawisna dina hadis anu sanes an-nadzafatu minal iman, kebersihan sebahagian daripada iman. Namun masalah kebersihan, masalah susuci menurut agama Islam aya 4 rupa, aya 4 macam. Kahiji tadhiru dohir anil ahdasi wa anil
urang hiji kedah bersih tina hadas. Hadas alim, hadas ageum, bersih tina kotor, tina najis, bersih tina padolat. Naon padolat teh? Padolat teh keringat, cairan anu kaluar tina badan urang. Dianjurkeun ka agama Islam kedah bebersih. Hiji geulanan eta. Nomor kedua nu disebutkeun bersih cek menurut Islam teh tathirul jawari anil jara'im wal asam. Ngabersihkeun sadayana anggota badan urang tina sagala rupi dosa sinareng maksiat. Mana soca urang kedah dibersihkeun tina dosa jeung maksiat. Cepil urang dibersihkeun tina dosa. Teras lamai urang dibersihkeun dijaga tina dosa. Panangan urang dibersihkeun tina dosa. Sampean urang dibersihkeun tina dosa. Kedua, tathirul jawari. Malah nomor katilu nu disebutkeun bersih menurut pandangan Islam teh tathirul qalbi anil akhlaqil madmumati waroda ilil mamqutah. Ngabersihkeun nyucikeun hate urang tina sadayana akhlak-akhlak budi pekerti anu dicacat cek agama. Sepertos mana budi pekerti akhlak budi cacat cek agama. Sepertos hasud, ujub, ria, takabur, eta teh memang cik aturan agama kedah dibersihkeun tina mana urang. Nomor kaopat nu disebutkeun bersih cek pandangan agama tathirus sir. Ngabersihkeun sir ari sir mah jerohna hate saroir ari qalbun mah hate luar, ari sir mah jerohna naon hate. Jerohna hate ge kedah bersih. Tina naon bersihna? Bersihna teh ama siwallahi ta'ala tina perkara salian Gusti Allah. Jadi bersihkeun eusi hate urang tina sagala rupa perkara salian Gusti Allah. Rupina para bapak para ibu sadayana nguras jero hate ngabersihan tina perkara salian Allah teu aya di anu nyangsa, anu nyangkut, anu hadir dina hate diwali Gusti Allah. Jauh kene ke uramanya. Eta mah disebutkeun taharatul anbiya. Susucina para nabi, susucina para rasul, susucina para auliya. Urang cana pada marka hiji toharoh cek Islam anu opat tingkatan teh toharotu dohir atanapi tathhiru dohir anil ahdasi wa anil ahbasi wal fatolah. Ngabersihkeun dohir badan urang tina hadas, tina kokot terutami ayeuna panginten ngait dina masa pandemi. Karena ibunya nu dianjurkeun ku aturan pamarentah minimal 3M. Hiji mencuci tangan, 2 menjaga jarak, katilu memakai masker. Malah sekene dalam vitaminan badan. Ilu heulaana mencuci tangan, menjaga jarak ras, memakai masker. Saladasna keur umat Islam masalah cuci tangan para ibu sadayana saestina masa pandemi unggul di kawit lahirna Islam keur urang Islam tos dianjurkeun urang kedah sering cuci tangan. Maka agama Islam disebutkan dinul Islam dinun atopah, agama anu bersih. Insyaallah ketika urang sering membersih diantawisna urang biasa ke mencuci tangan, insyaallah hidup urang bakal sehat. Tapi kan dina hadis
ngajelaskeun dia salah sawios anjuran Rasul urang kedah sering cuci tangan. Al-wudu qabla ta'am wa ba'dahu yunfil faqra wa huwa min sunanil mursalin. Al-wudu ari ngalaksanakeun wudu. Midamel wudu qabla ta'am sateu acan tuan. Qabla ta'am sateu acan barang tuan. Sateu acan barang tuan teh urang wudu heula. Wa ba'dahu sabada urang tuang teh wudu deui yun bil faqra pidawu Rasul dina hadis mata ngalungitkeun kapakiran tina diri urang. Kosong kala urang ibu sadacan tuang wudu heula. Kos tuang teras naon wudu. Ta Rasul nganjurkeun teh al wudu qabla ta'am wa ba'dahu yun bil faqra eta teh kalabakeun min sunanil mursalin. Ieu hadis sahih dina kitab Muhtarul Hadis karangan Sayyid Al-Hashimi, bahkan hadisna melalui riwayat Imam Tabrani anu tidituna ieu hadis katampi di sahabat Abu Hurairah. Wudu sateu acan urang tua, wudu sabada urang tua bakal ngaleungitkeun kana kapakiran. Berarti urang lamun hoyong bersih tina fakir mah pan sadaya ahli fakir teh dunya. Mata cek Imam Abu Darda tilu perkara tipi kamu usarea jalmi anasu yuriuna maut hiji jalma saraya alim maut ada sipunya tepati kabita kana maut jeung ulun panas ngadenge tantang maut teh juga ayo bae batu iraha bagian kami cek ibu teu aya anasu yuriuna mauta sadayana jalmi teresep maut. Kadua wanasu yurihuna saqoma sadayana jalmi teresep teu hoyong gering. Teu kapita pan teu gering dunya. Nomor katilu wanasu yurihuna faqra sadayana jalmi teresep fakir. Da urang teh mimpi ka hayang mah hayang panjang umur, bari sehat, teras beulhan. Eta harap sararea. Tadi antawisna pidawu Rasul ketika urang hayang dijaga wallah tina kafakiran sateu acan urang tuang wudu heula santos urang tuang wudu deui insyaallah yunfil faqra bakal ngaleungitkeun kafakiran tina diri urang. Panyakit fakir bakal ningat tina diri urang ketika urang sateu acan tuang santos tuang wudu heula bahkan kalebetkeun min sunanil mursalin kalebetkeun sunah Rasul. Nu dimaksud wudu qabla ta'am di dieu teh kumaha ibu? Nah wudu sapertos urang bade ngaos Quran atanapi wudu sapertos urang bade netepan asa bae rek dahar kulos kacainya wudu asdahar meos deui wudu deui. Ulama nafsiran hadis ieu al-wudu qabla ta'am wa ba'dahu yunfil faqra nu dimaksud wudu di dieu teh wudu lugawi wudu cek menurutkeun bahasa. Naon nu dimaksud wudu di dieu? Ghuslul yadaini sateu acan urang tuang saengkos urang tuang usahakeun panangan urang kedah dicuci heula. Berarti asukan hiji di antara 3 mencuci tangan. Jadi usahakeun sadacan tuang panangan urang kedah diwasu heula santos tuang mah komo. Lamun komo lamun tas jeung cuek berarti make teu naon. Teu cuci tangannya ibu. Tos tuang digoreng asin. Las moal naon peuteun jeung naon jeung sambal tarasi kuborokot begitu ketika tuang poe sare. Pantes keur sare diberi cucurut ke curugna. Ta cenah kurang selalu pada tuang mencuci tangan santos tuang kurang mencuci tangan insyaallah yunfil faqra ngaleungitkeun kana kafakiran. Kumaha ibu pangna jadi leungit fakir tina pada malam kitunya.
urang bade tuang satu acan tuang selalu cuci tangan eta ngalebatkeun sunah Rasul para ibu sadayana. Ketika urang bade tuang panangan selalu urang diwasu eta teh istiqbal nikmat sarwajib urang teh yang hareupkeun diri bade mayuna nikmat ti Gusti Allah. Urang kan bade tuang-tuangeun tos dihidangkeun, leuteun tos dihidangkeun, jelas eta teh nikmat ti saha? Ti Allah. Dipapal nikmat ti Allah ku urang ku cara panangan urang dinaon? Diwasu heula. Eta teh kasupkeun istiqbal nikmat. Urang teh mapal nikmat di Gusti. Ari mapalkeun nikmat di Gusti Allah kalebetkeun syukur kana nikmat. Ketika urang datang nikmat di Allah teras nikmat di Allah urang disyukuran, yang di Allah dina Al-Qur'an la in syakartum la azidanakum. Ketika urang datang nikmat di Allah teras urang syukuran, insyaallah nikmatku nikmat di Allah dipasikeun ka urang bakal ditami deui. Ketika nikmat ditamihan berarti nikmat bakal seueur datang ka urang, maka kapakiran bakal teu aya. Audu qabla ta'am wa ba'dahu yudil farra wa huwa min sunanil mursal. Kalebetkeun sunah Rasul. Para ibu sadayana baginda Rasul dina hadis nyarioskeun di mana-mana urang gugah ulam idza staiqadha ahadukum minan naum, di mana-mana salah sahiji aranjeun kabeh gugah dina ulam cek Rasul mangka urang teu meunang wakat cukup cabak panangan kana tuanu. Kamu urang lain meureun ngomong biasa tua gugah ulam sabab lain nama usum sahur laras ibunya. Jadi urang mah sahur urang teh ulam geula. Begitu urang gugah dina ulam, ngomong kadang-kadang bapak-bapak masuk kadang sarena jam 1 kakarabreuh sakaraja geus diudangkeun deui ku ibuna. Diwarang naon sahur malah hese diudangkeun lagi dipaksa arek sahur mah cenah arek kadang-kadang mayos di kamar teh laos di dapur bang cek Nabi ulah wakat ketika urang gugah tuang panangan urang teu meunang wakat cukup jabak kana tuangna teu leuteun naon margina keur waktu urang sare teu terang ayeuna bata yadahu teu terang di mana aya panangan urang. Kadang-kadang atul gagarok kana busur teras ibunya. Kadang-kadang urang gagarok kana dampal sampean keur waktu kula bari urang teu sadar. Mungkin dina panangan urang seueur naon kokotor. Maka saderajan tuang urang gugah ulam cik Nabi wayahna kedah diwasu heula. Jadi eta berarti pola hidup sehat, pola hidup bersih menurut ajaran Islam. Teras ayeuna dina barang tua Kanjeng Nabi ngalarang dina hadis tuang bari gogoledean, tuang bari sare nangkara ke barang tua teu keneh cek Rasulullah urang Islam. Teras ayeuna urang ngaleut Rasul ngalarang naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anisurdi qaiman ketika urang ngaleut teu keneh bari ngadeg. Eta teh aya dampak bahaya kana badan urang. Rasul ngalarang urang ketika ngaleut di tengah sakalikeun. Pan ketika urang haus kadang-kadang milarian gelas teu aya geus kacida haus jeung teh orang kitu pardunya gak cek Nabi teh keneh. Kitu. Naon sababna? Sabab pagawean ngaleut seperti itu di tengah bisa kalikeun eta teh kasupkeun mensur bisa konsetan anu kitu. Geraku umat Islam make ngaleut ka kawas eta. Di antara napa Nabi dilarang urang ngaleut di tengah sakaligus di antawisna bakal ngakibatkeun panyakit lambung. Kumaha aturan Islam ketika urang ngaleut? Lamun urang ngaleut cai cek aturan Islam cai nu aya dina gelas urang dileut 3 kali nyedot kade Nabi nganjurkeun ketika urang ngaleut ngaluarkeun napas ulah waktu urang keur kieu kana gelas. Jadi napasna ulah masuk kana naon? Kana cai aya dina gelas ketika urang ngaleut tahan
dina tengah-tengah ngaleut keluar napas aya naon eta mungkin aya virus dina ngaleut mana deui para ibu sadayana walaupun sehat Kanjeng Nabi ngalarang urang barang buang jeung ngaleut bari buangeun jeung leuteun masih kene panas di mana buangeun jeung leuteun masih kene panas Nabi ngalarang buangeun anu masih kene panas ketika urang bari dibuang ditiupan kalau langsung ditiupan kapungkur kan ibu-ibu teh masak teh dina hawu terus lamunna ge dina disipan dina naon dina seeng nang asupan geus kitu diangkat dina asupan tanggukeun eta naon kana gula dihidan ketika tiis na ibu sok kana bobokot tas dibuleut-buleut kitu tapi ka saking ku hade nangakeun serupa pukul pokok lamun biasa-biasa nganya cocoleke dina seueur anu potong pan ayeuna mah masake dina naon dina mediko langsung ditiup dina mediko tara diakeul kadang-kadang langsung kana piring teh bari dituang tiupan cek Nabi teh kenging dina hadis Nabi ngalarang ketika tuangan jeung leuteun masih panas ngalarang urang dituang saena kedah ditiiskeun heula karena tuangan tina tadina panas teras diantoskeun kana tiis ayana barokah saja biji eta tuangan anu masih kene panas teras urang ditiupan aya gampang virus anu kena kana tuangan jadi berarti aturan pemerintah ayeuna mencuci tangan memakai masker itu teh memang syariat naon syariat Islam oh pada bulan puasa ngageura tas lohor masakina make masker tinggal lampung di batur teh mal pati kamu baturnya euna eta teh bulan puasa mah cocok make masker ti urang gitu ketika urang ngobrol barbas karewas di batur patut teh mal pati ngagosen teh punya eta teh hawatina puasa sok sanaos kitu tetep cek Rasulina hadis lahulul upami soim atyabu inggawa milihil misi bau bahamna jami'an menuju saom langkung sae langkung dipika rasa kuaho daripada seungitna minyak kasturi jadi para ibu sadayana dina masalah aturan Islam kurang sunat makan siwak gosok gigi tapi cek aturan Islam biji sunat makan gosok gigi di mana urang buka sare di mana urang udah tina sare sunat gosok gigi nomor kedua sunat gosok gigi teh indas piroril asna di mana waos urang tina kos koneng bersihan geus kotor sunat makan cek aturan Islam kedah dinaon kedah dibersihan cara ngagosok gigi kecuali lamun kersaong sabada dohor sanajan aya kungsa angsir suara protein sifat urjit kurang sorangan tidak aya angsir dan cina termobrol ketika ditutur-tutur lalu wayahnya tamam makruh dinaon dibuang makruh ngagosok gigi kersaong sabada wakos duhur naon sababna sabab kaluar angseun tina bahampura eta teh tapak tina saum ari puasa kaasukeun ibadah wa asarul ibadah yang bagi digokoha tapakna ibadah mah sunat diabadi sapertos urang tas abdas saya nama teh para ibu para pasaran tas abdas teh cai anu base dina anggota abdas teh saya nama teh kenging dina tekeni diolah kene antep sinagari kuso rangan sabab eta baseuh tapak abdas baseuh tapak wudu sedengkeun ari wudu kasuh ibadah tapak ibadah sunatna kedah diabadi ke lamun tapak naon lamun tapak dosa jeung maksiat sunatna enggal-enggal diberesih ieu we lain apa ieu sadayana berarti urang memberesih insya Allah tidak membatasi urang bakal mengakibatkan karena sehat berarti urang biasakeun urang pola hidup sehat ku cara saja binti mencuci tangan teh sakalian sinaran abdasna
Berarti pertama 3M membiasakan wudu. Ieu para sadayana dina wudu lamun urang digali hikmahna tina wudu. Dina wudu teh urang pertama make aya ngawasu dua panangan gagas ibunya. Teras urang teh naon? Kakemu. Teras baina istinsah nyingreup cai kana pangambung. Teras ngawasu wajah. Teras panangan. Teras mas taka. Teras deui dampal sampean. Coba urang naon? Urang bongkar hikmah rahasiana. Kunaon dina waktu wudu pangna urang disunatkeun kedah mawasud dampal panangan. Sunat ka asupna pasunatan wudu sateacan urang dak wudu dampal panangan anu dua kedah diwasuh heula. Pasokan urang ibunya. Bari saja pieu teh pan sunat dengan disarengan sinareng ngaos Bismillahirrahmanirrahim. Sunat ngaos bismillah keur maca campal panangan sacacan abdas. Malah lain bismillah unggul diteraskeun kana doa anu sanes alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahuron wal islama nuron. Rabbi inni a'udzubika min hamazatis sayati wa a'udzubika rabbi ayat durun. Masuk ibu ta eta. Lamun taran panjang minimal atau bismillah ibunya. Minimal bismillah mah kedah di aos ketika urang ngawasu dampal panangan sateacan abdas. Minimal bismillah aos bismillahirrahmanirrahim. Kunaon pangna dampal panangan urang disunatkeun dina abdas kedah diwasuh. Hikmahna teh lil akli min mawaidil jannati. Karena dampal panangan urang teh bade diange nuan hidangan anu aya di surga. Ieu dampal panangan urang teh bade diange nuan, bade diange nyana hidangan anu di mana? Di surga. Kusabab dampal panangan urang bade diange mah bade diange tuan, bade diange ngaleut hidangan anu aya di surga, mangkat ti ayeuna dampal panangan urang biasakeun sateacan abdas kedah di kumaha heula. Kumaha sunat. Maka mencuci tangan teh lain anyar-anyar ke umat Islam lain masa pandemi ukur. Tika ukur umat Islam ngabiasakeun mencuci tangan. Bahkan umat Islam di mana geus leungit oke masa pandemi insyaallah mencuci tangan bakal teras. Dan memang eta kalau deukeut pada melang sunat kami umat Islam. Pada tuang jeung bade leueur. Nomor kedua, kunaon dina abdas pangna disenatkeun kedah madmadoh. Naon madmadoh teh kakemas pasok urang ibunya. Sateacan abdas kakemu heula. Kunaon pangna disunatkeun kedah kakemu? Li alami rabbil alamin. Karena paham urang bade diangi mukalamat sinaran Gusti Allah Rabbul Alamin. Lisan urang paham urang jaga di surga teh bade mukalamat sinaran Gusti Allah. Kusapa bade mukalamat sinaran Gusti Allah, maka ti ayeuna paham urang biasakeun kedah sering kamu dibersihan homo dina waktos bade abdas. Hujan-hujan mukalamat sinaran Allah ngobrol jeung batur para ibu sadayana lamun urang tos tua omot tuangna teh rencana sinaran naon beuteuy rencana teh sinaran sepi. Coba urang teu kakemu heula keur dahar jeung beuteuy jeung sepi dicarakeun kana samal naon tarasi dibarengan jeung naon jeung goreng asin. Tiba-tiba korojo wae sema urang ribut kapayun nyamperkeun sema malah tuang milituna ngawangkong jeung sema eta sema diajak ngawangkong pabalieuran. Da rugi eta teh anu ngeunahna manu ngadahar teu pati ngamun ngadahar makana beuteui. Coba teu ngadahar. Kadang-kadang para ibu sadayana tapi ka sok aya bapak-bapak
jika nama tas ngadahar beuteuy teu kungsi gosok gigi heula meureun kaburu-dur maghrib belajar teh ka masjid teuing ka pangimaran ge aku kan kepala rasa aku geus sepakat teh ka sahayu jamaah tas ngadahar beuteuy kok apa sareake kamu eta teh meureun papada jeung urang komo isuk bage to urang di surga bade mukalamah sinaran Allah Rabbul Alamin ada pada urang ti ayeuna kene urang paham kedah sering diberesihan ku cara ngalaksanakeun kakemu sateu acan urang abdas nomor saterasna dina wudu teh make aya istinsaq naon istinsaq teh Bu nyingreup cai da sunat nama istinsaq mah nyingreup cai ari nyingreup cai mah ketika urang bade abnud menuju abdas teh cai teh disiup dampak panangan gerakan nyangkut ibunya terakhir kana pangamun terakhir singreup sedot kalabat sing sringkeun deui nyanang deui sedot deui eta ngaranna saat urang itu kan karena rasa perih eta teh kana irungna. Jadi urang mah lain istinsaq dina wudu teh noelan lian irung kunaon ku curug anu baseuh toelkeun kana cai ditukeun kana pangamun toelkeun kana cai ditukeun kana pangamun sae nama istinsaq disingeureum langkung utamina bakal karasa perih da kana pangamun oge eta teh perih Bang Alimo eta teh peuring para ibu sadaya. Naon tampangna disunatkeun kedah istinsaq cai disedot teras dikaluarkeun deui sedot deui kaluarkeun deui lisami raihatil jannati karana pangamu urang bade diangeungan kana seseungitan anu aya di supaya normal angseuna pangamu urang nganseur kana seseungitan surga ti ayeuna pangamu urang kedah sering diwasuh terutami nuju bade abdas. Malah para ibu sadayana cenah baca cek hiji katerangan mah di mana-mana jalma bade sare kula para ibu tuluy meme sarena teh teu maca bismillah aja maka setan teh nyangreupkeun kana tilu cangeuda ramu kurang rat ku setan cangreupkeun deui rat kadua katiluna rat dicangreupkeun cik setan reup sare sing tibra sabab waktu puting cenapanya malah ketika urang diudangkeun teh kadang-kadang jelema anu sare teu maca bismillah mah setan ge tuluy deui milu ngenong dina awak urang di mana ngenongna dina liang irung talian ilmu urang teh kali ulah dipake sayang naon sayang setan jelema nu sare sarena tara maca bismillah maka kaya papatah kolot baheula di mana rek sare ulang ada kuat kuno lamun rek dahar ulang ada kuat lapar sabab sare ada kuat kuno mata eling maca bis akaraker goledan geus langsung kere teh cenah nyayang setan milu sare dina liang irung tah bisi aya setan nyayang dina liang irung urang banjur kucai wudu sina nyingkir singkringkeun lisami raihatil jannah pangamu urang bade diangeungan seseungitan anu aya di surga satrasna ghuslul wajhi dina abdas teh urang aya ngawasuh wajah ngawasuh pamunteun ngawasuh rarai kunaon pangna diwasuh rarai urang dina abdas linnadri ila wajhillahil karim karena pamunteun urang soca urang bade ditinggalikeun kadat Gusti Allah kusabab bade ditinggalikeun kadat Gusti Allah jaga di sawarga ti ayeuna keneh para ibu sadayana para bapak sadayana wajah urang kedah sering diwasuh ku cai wudu kedah sering diwasuh ku cai abdas malah dina hadis anu sanes didhawuhkeun jeung Nabi inna ummati yud'auna yaumal qiyamah gurran muhajjalina min atharil wudu
umat kami jaga di poe kiamat bakal diundang ku Allah gurron moncorong pangeunteuna ngagebrai caah katingali kaset jeung geulis. Kunaon pangoncorong caah ngagebrai huruf min atharil wudu keur waktu di alam dunia sering ngalaksanakeun naon wudu. Jadi tapak wudu jaga di poe kiamat tapakna teh bakal katingali ngagepur caang pangeunteuna. Para-para ting jaga di akhirat ayeuna ge kan ibu para wasadayana jelema anu sok serimanya menak cai wudu cacok sanajan kulitna hideung beda wae hideungna teh kitu bersih henteu naon henteu meuleuk-meuleuk mata sok aya paribasa eta jelema teh aku lauk bangun kalapang hideung cai ya di dunia kene ge katingali jelema nu sok teu wudu mah sanajan hideung beda aya cahaya gurron ngagebur caang muhajjalin panangan jeung sampean ngagebur caang cahayaan min ataril wudu tina tapak wudu. Fadilah tina wudu idza tawaddo al muslim awil mukmin dina hadis muhtarul hadis di mana-mana jalma muslim urang sadaya jalma mukmin ngalaksanakeun wudu dina wudu teras ngawasuh pangeunteun dina wudu ngawasuh rarai mangka sadayana dosa nu aya dina pangeunteun urang bakal murutul bakal murang sareng cai celana cai wudu. Mana dosa tina soca urang, dosa tina lamai urang, dosa tina pangamung urang pan aya dina naon? Dina wajah. Umah ku cai wudu maka dosa nu aya dina pangeunteun urang bakal murang bareng jeung akhir tetesan cai tilas wudu. Di mana-mana urang ngalaksanakeun wudu teras ngawasuh panangan maka dosa nu aya dina panangan bakal naon? Bakal murang kacana ku cai wudu. Di mana urang wudu ngawasuh sampean insyaallah pidau Nabi dosa nu aya dina sampean urang bakal murang bakal bersih bareng kacana jeung cai naon? Cai wudu. Jadi atuh urang beres wudu teh hatta yakhruja naqiyan minad dzunub bidau Nabi sehingga urang beres wudu teh bersih tina sadaya dosa. Mata ibu teu aya deui keur menjaga kasehatan mah ulah sakadar mencuci tangan wudu teraskeun sinaran naon? Sinaran wudu. Nah, dina keterangan Imam Nawawi Al-Bantani ngajelaskeun jalema di mana-mana maot keur waktu sakaratil maut na gaduh wudu keur waktu sakaratil maut na gaduh abdas mangka eta jalma mautna bakal dihadiran ku malaikat Jibril. Malaikat Jibril bakal turun ka muka bumi diutus ku Allah ngahadiran jalma di mana-mana keur maot sakaratil mautna eta jalma ngagaduhan wudu parebu sadaya. Hoyong urang maot dihadiran ku malaikat Jibril. Insyaallah di mana jalma maot dihadiran ku malaikat Jibril insyaallah maot husnul khotimah. Maka urang ketika maot kedah gaduh ira ku maot ada teu apalnya. Lamun apal maot teh poe anu minggu anu wayang kieu urang teh siap-siap naon heula wudu heula. Kusabab urang waktu maotna teu apal irahat tapi urang boga tujuan maot hayang dihadiran ku malaikat Jibril sementara syaratna kedah boga wudu mata ulama fikih nganjurkeun ka urang sunat dawamul wudu. Naon dawamul wudu teh? Ngalanggengkeun gaduh wudu. Kumaha ibu? Berulang hitutnya ulang lagi naon ketika orang bakal langsung wudu deui eta teh disebutkeun dawamul naon wudu. Eta teh enteng pagawean tetapi berat digawean nya padahal kita teh kana beungeut wae da jadi halus kana kulit we jadi bersihnya sabab minang di naon minang di kumat tapi wegah berat gede
gogodakna ciri berarti ketika nyaran. Nah, malah urang ketika rek sare oge ketika urang bade kulem sunat heula ibu kedah wudu heula memeh kulem teh wudu heula tos kada wudu namanya urang teh kulem meureun batal bari sadayana nya patureun pambatalan wudu teh sabab sare batal wudu ku sabab sare lamun sarena geus dilir. Urang teh pan sadacan sare wudu heula. Geus wudu teh leos ka kamar teh sare. Urang gaduh wudu sepanjang urang sare, wudu urang can naon? Can batal. Di mana urang lilir maka wudu jadi naon? Batal. Naon sababna panna urang disunatkeun kedah gaduh wudu heula sadacan bulan bisi ke sare eta teu udang deui ke udang-udangan diudangkeun ku mungkar nakir na jero kubur. Berarti orang maot gaduh naon? Gaduh wudu. Ketika maot gaduh wudu, maka kasaurang Imam Nawawi urang maot di hadirat ku malaikat Jibril. Luar biasa jelema maot ketika sakaloti maotna di hadirat ku malaikat Jibril. Syaratna jelema maot keur waktu sakaloti maotna gaduh wudu. Nomor saterasna kunaon para ibu sadayana dina wudu pangna kedah ngawasuh panangan dua malah batasna ge tuwi kana siku eta makalebetkeun fardu dina wudu. Pangna urang dianjurkeun dina wudu bahkan jadi fardu wudu dua panangan kedah diwasuh lillah besi siwar bil jannah karena panangan urang bade diange ngamo gelang jaga disur kaya iku mange gelang mas bisi teu fungsi kabagian di dunia fungsi ge kabagian di dunia sarwajib nyere gelang nage teu bae politik hate sing getol ge wudu lamun ibu-ibu keur waktu di dunia getol wudu maka pananganna jaga di surga kenca katuhu pinuh ku gelang emas tapi kasiku asal si getol naon wudu di dunia mahese hayang make gelang emas tong leutik hate hayang beungar ku gelang emas masih getol wudu bakal pinuh ku gelang dina emas tapi kasiku gitu. Mata ki ayeuna sering diwasuh ku cai wudu karena pandangan urang bade diangean ku gelang jaga di surga. Rek istri rek pamegat sami eta. Nomor saterasna masta urang kedah dinaon? Kedah diusap ku cai wudu malah kasutkeun fardu dina wudu. Masuk badi rosi kunaon masta urang kedah diusap dina wudu? Lilam sinta wal iklil fil jannah sabab mastaka urang jaga di surga bade ngange mahkota bade diangean ku mahkota mata ti ayeuna mastaka urang kedah sering diusap ku cai wudu. Nomor saterasna dina wudu make aya sunat ngawasuh dua cepil gosoknya cepil urang diwasuh malah aturan anu langkung utami Bapak Ibu sadayana ngawasuh naon ngawasuh cepil keur waktu abdas teh Pak dapal pandangan urang kasehat tas ibu pateutit ieu eta kedah dinaonna dikodekan ku curug urang anu wasit teras ieu teh jempol puterkeun ka dieu di mana tos kitu kapal pandangan urang diwasuh dibasihan deui teras ditempelkeun kana cepil itu sunat ngawasuh cepil anu langkung utami sok sanaos teh dugi kana kitu ketika urang diusap cepil diwasuh cepil urang insyaallah asal pasunatan bakal hasil. Kunaon pangna disunatkeun cepil urang kedah diwasuh rahasiana lisimai kalami rabbil alamin sabab cepil urang bade diange ngarungu kana kalamna Gusti Allah Rabbul Alamin. Cepil urang bade diange ngarungu kana kalamna Allah Rabbil Alamin supaya cepil urang ejes jempre ngarungu kalamna Allah maka ti ayeuna kedah sering diwasuh ku cai wudu. Sedangkan para ibu sadayana nikmatna ngupi kana kalamna Gusti Allah luar biasa. Biasa nama urang di dunia
ngarasa nikmat upik teh sakadar cepil wungkul ketika urang upik kana alamna Gusti Allah anu ngarasa nikmat sanes sakadar cepil sakujur badan urang bakal ngarasa nikmat upikna kana alamna Gusti Allah. Tapi Kangjeng Nabi Musa sabada munajat di Gunung Tursina ngupik kana alamna Gusti Allah, Nabi Musa cepilna tapi kaseukeun sakian kilometer anu nyarios kakuping ku Kangjeng Nabi Musa. Jeung Nabi Musa we munajat di Gunung Tursina cepilna ditutupan sabab tadina tilas nguping kana alamna Gusti Allah, akhirna nguping kana cariosan jalmi ngarasa teu enak, ngarasa teu raos. Bisimai kalami Rabbil Alamin. Nomor terakhir Goslu Ridlae. Terakhir kurang dina abdas teh kawasu dua dampal sam dugi ka umuy jangan kunaon para diwasu lil masjid bil jannah karena dampal sampean urang bade diange mapak jaga di surga. Itu para ibu sadayana di antawisna hikmah-hikmah pada malam anu dipidamel ketika urang terwakos abdas. Di antaranya perilaku urang hidup sehat jeung bersih teh kos wae nyeueurkeun abdas, nyeueurkeun wudu komo upami biasaan dalam wudu insyaallah jalma maot keur waktu sakaratul mautna gaduh wudu bakal dihadiran ku malaikat Jibril. Mudah-mudahan urang sadayana kagolongkeun jalmi ketika maot biasa dihadiran ku malaikat Jibril. Amin. Saja binti eta mudah-mudahan sadayana urang bade maot, mudah-mudahan maot natepan iman sinareng Islam tegesna maot husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sadayana, rubina sakitu anu kasanakeun atur nuhun dina sagarupi perhatosan, hapunten dina sagarupi kakirangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Doa ibarat mai wihandi sasarangan ibu subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa qul wa ila qanitori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.